Bismillahirrahmanirrahim. Wala taksibu kulli nafsin illa wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Adapun jelema-jelema nu kuari daroraka bejakeun Muhammad, anu kuarina teu daek iman ka aing jeung ka anjeun Muhammad, teu nurut nyana tetep bae aya dina kamusikan, aya dina kakapiran pae, eta mah tanggung jawabnya anak. He, pangeran mah hiji bae Allah, nurut batab teu nurut tanggung jawab sorangan. Moal bisa hiji jelema nu manehanana dosa kemudian jang batur dosana henteu, teu bisa diusaha dosa hiji jelema jang batur, tetep balikna wala taksibu kullu nafsin, henteu ngeraih teu usaha hiji jelema tiap awak-awakan karena dosa illa alaya, kecuali balikna ka nyana. Nyana kufur jang nyana, nyana musyrik jang nyana, illa alaiha. Nyana mabok jang nyana, nyana zina jang nyana, nyana korupsi jang nyana, teu bisa ka batur, nyana nyana bae. Masya Allah, kagorengan kagorengan nu dicarita, nu dilaksanakeun ku urang teh eta teh jang urang. Nu mantak geus datang ka mana urang ngalaksanakeun kagorengan, di dinyalah makom urang. Lamun urang kuari henteu daek sadar, datang ka geus kolot kieu ye, datang ka tereh paeh sing hade, lantaran ieu ieu urang nu nyieun jang urang teh, nyieun senang urang, nyieun cilaka urang jaga di akhirat. Nu mantak naon usaha urang bakal kapanggih jang urang. Urang kuari nonton TV bae unggal poe, engke ge aya di ditu ganjaran nonton TV. Urang main gaple engke ganjaran main gaple aya. Mun eueuh tanyakeun geura ka malaikat. Malaikat, mana ieu ganjaran main gaple kok eueuh ya? Tenang cek malaikat, sakedeung deui. Sakedeung deui geus aya, geus kabeh, geus dirangkum geus sampai. Ieu tinggal pertanggungjawaban bae, lain mesti dicatet ge. Ngudah kotok aya aya, tenang. Masya Allah, ieu urang teh pan aya dua malaikat disebut disebut malaikat hafazah. Dikatuhu aya, dikenca aya, ke asal maghrib asar nu ieu naik ke turun jang nu peuting disip sarua malaikat ke disip aya sip dua nya ge sarua. Oh, malaikat peuting peuting, malaikat berang-berang ya taqabuna silih ganti, nu berang-berang nu peuting-peuting. Ta eta teh malaikat hafadzah ngaranna atawa sok disebut kiramul katibin, malaikat pencatat-pencatat. Ta eta malaikat pencatat teh mual pisah-pisah jeung urang kecuali tilu hiji, ketika urang junub. Ketika urang junub, malaikat hafazah atau kiramul katibin ngajauhan urang, sebab kaambeuna hangru awak urang mun urang junub. Mantak urang lamun hayang dibarengan, sanajan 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 urang kitu junub, wudu urang gak masalah, tuduh abeh malaikat tetep aya di urang. Nomor kedua, ketika goit, ketika urang ngising, malaikat embungeun embungeun. Cek aing embung ka tempat bau-bau kos gitu, cek malaikat lain parantina tuh aing mah embung. Nyana nungguan di tukang di luar. Ke lamun urang geus beres ngising nak karak. Nomor katilu, ketika urang jima jeung pamajikan. Ketika urang jima jeung pamajikan, nyana mundur, sebab nyana embungeun kos gitu. Embung aing mah kos gitu mah, oh, urusan sia atau kos gitu mah. Wah, beres eta malaikat embungeun. Nah, disalian eta terus bae jeung urang, naon bae dicatet. Tak ieu mentak istahyu cek Kangjeng Nabi, sing isin maraneh kabeh ka malaikat nu aya di gigireun maneh. Geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang, sing isin ulah sok sataranjang sataranjang, sebab jana embungeun ngabarengan urang sataranjang. Lamun aya jelema make celana pokek saki eta malaikat ngajauhan, embungeun. Bung jaga aing mah neuleuh-neuleuh kos kitu tah teu hayang, mantak ulah rapi tuh kan ya. Wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa kembali na kanyana keneh. Nyana musyrik jang nyana, nyana kafir jang nyana, nyana munafik jang nyana, nyana maksiat jang nyana. Alla taziru wizra ukhra wa la taziru waziratun wizra ukhra. Wala taziru mual bisa nanggung nafsu awak-awakan waziratun anu berdosa wizra ukhra kana dosa nu sejen, boro-boro nanggung nu batur puguh nu nyana ge setengah egeug dosa nyana, dosa nyana, dosa urang, dosa urang teu bisa dosa urang ditanggung ku nyana, boro-boro dosa atuh cangkilang di urang ge. Kuari urang dek ka Mekah rebo urang babawaan tas gede geus puguh di kabin, kemudian atuh tas letik, tas letik ge aya dua, kemudian tas paspor di dieu hiji, bebelian segala kapal segala naon, boh rebo sakumaha. Aduh, tas balik di Vietnam, balik di Mekah tah itu babawaan nu katuhu aya, nu kenca aya, nu digantungkeun di dieu aya, boro-boro ndek ngabantuan nu sejen puguh nu nyana ge teu kabawa. Tak ieu keur carita babawaan di dunia bae, di dunia teu bisa. Atau aya jelema manggul geus sakintal, nu urang sakintal deui pang manggulkeun, deuk kumaha manggulna? Puguh aing ge ieu sakintal teu kabawa kabeh sakana ieu aya keneh ditunda sia yang dipangmaokeun teu bisa. Tah eta keur carita babawaan bae kos kitu. Nah, ieu di akhirat dosa urang ku urang, dosa batur ku batur, teu bisa dosa batur ditemleukeun ka urang, dosa urang ditemleukeun ka batur, teu bisa. Wala taziru, wala taziru, teu bisa nanggung awak-awakan nu berdosa nanggung karena dosa nu sejen, teu bisa ku sorangan. Nah, eta mah Masya Allah, malah mah kahadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim. Urang puasa, urang salat, urang zakat, urang haji, tetapi ternyata urang pernah ngazolim batur. Nah, yang ke di akhirat di sidang, begitu di sidang teh salat urang bagus, zakat urang bagus, segala rupa urang bagus, jol bae jelema anu dizolim ku urang teh, neluh misalnya urang, nampiling misalnya urang, najong misalnya urang, ngomong atau urang nyaga caprak di hareupeun batur, datang ke batur teu ngeunaheun. Atawa modal pamarentah aya jelema ieu boga bangunan di dieu, kemudian atuh ieu teh kena planning pemerintah tanpa diganti, gaet bae pemerintah, zolim ngaranna eta kan, zolim nu kitu ngaranna. Atau urang boga taneuh kemudian dicokot ku batur, tah eta zolim ngaranna. Urang mah puasa, urang na salat, urang na zakat, tapi aya taneuh batur dicokot ku urang. Ah, sia sing hade di akhirat timbang, begitu ditimbang bagus, jol aya jelema malaikat ya, kumaha eta amalna? Bagus, alhamdulillah bagus, ieu tinggal ka sorga bae. Deuleu buku nu hijina, periksa, periksa lah, aya catatan zalim. Oh, bener, tanah abdi direbut ku nyana, ieu hak abdi wawarisan ti abah, kemudian ku nyana bae dicokot. Abdi geus merengek-rengek, abdi boga anak, boga incu, abdi teh hayang ngajual demi untuk kelangsungan kehidupan anak, pamajikan jeung incu abdi, tapi dikuasai ku nyana, zolim. Perhitungkan malaikat, perhitungkan. Di dunia abdi teu bisa memperhitungkan lantaran nyana gagah jasa, teu meunang calangap, golok geus aya di bibir abdi. Jawara jana mah kuari jajawaran, hai siap pokokna mah. Hah, tanah abdi ayo hitung, hitung, tet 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 tet. Ini kumaha tuh? Ah, perhitungkeun kumaha mistina ieu kumaha. Waduh, ieu mah kazoliman ieu. Nah, geus kieu kudu kumaha teh ieu? Kahadeannya nah kadieukeun. Salat kakak cokot ku adi, haji kakak dicokot ku adi, jazolim taneuh teh sahektar makan pan. Oh, kali 5 juta pan semeter beuh, luar biasa. Di mana 5 juta lah, ngomong lah 5 juta bae heulana. Tuh kan, wah, dicokotan kabeh, tinggal kakana bae. Atuh beak ieu mah, beak hitung kabeh. Bahkan cek malaikat kabeh ieu kahadean geus dibikeun ka dieu masih kurang keneh. Nah, lamun kurang keneh kos kitu kagorengan abdi teuleurkeun ka nyana. Kabagusan gajaran-gajaran kakak cokot ka adi, yeuh kagorengan adi lantaran kurang keneh, kurang keneh. Ieu bae. Ya, naon kitu ngaranna dosa-dosa adi lah bikeun ka nyana. Ger mah dicokot kahadeanana diteumleuhan ku dosa, muflis ngaranna. Cek Kangjeng Nabi, manil muflisanu? Muflis nu muflis mah engke nu datang di akhirat, ganjaranana dibikeun ka nu ngazolim. Jah, naon kitu era dosa nu zalim dibikeun ka nyana. Yes, tinggal nyana nu ka neraka, tinggal ieu bae ngeunaheun si adina. Ai surah. Dadah kakak sorga. Tinggal kakakna bae ngegelejeng ka neraka. Tah eta mun carita jeung kakak, carita jeung tetangga, carita jeung dulu. Mentek ngeunaheun urang mah lamun kos kitu aya nu dicokot ku batur. Hah, asal bisa mawana bae sia. Di akhirat sia ku aing. Geus beres. Nu urang tetep nu urang, urang boga motor jalaina ngeridit ieu mah aing meuli asli jasa cokot ku batur, tinggal urang mah hak hak bae. Laporan ke polisi engkena bakalna, waduh, leungit embe kudu bayar ku sapi mah bakalna. Polisi di Indonesia mah kos kitu, leungit embe urang bayar ku sapi malah geus aing ngomong. Ka kiai bae geus, ka kiai ge atuh sapira kiai lah, nyaho manjur nyaho teu doana geus. Beres geus bae itu nenangkeun pikiran bae geus dah geus sama kuang ge di akhirat. Nah, engke di akhirat timang malaikat, poswan saya mana? Poswan, poswan. Poswan saya hilang jam 3 tidak ada. Emang jam 3, jam 2 mah main bola keneh kula neuleuh. Si emang nonton main bola. Jam 3 eueuh. Beureun pamalinganna milu jeung kula main bola eta jeung kumaha ge milu nonton. Ya, poswan eueuh. Endek lompat ka mana? Dat, aya catatanana di mana? Berdasarkan laporan malaikat kiramul katibin, malaikat hafadzah nu malingna ieu. Tah ieu catatanana. Malam anu tanggal sekian tah ieu tah laporanana. Oh, eta kan nyelesaikeun hiji ge angel. Lantaran nu dipaling mat, nu dipaling motorna, nu dipaling mobilna, anu dipaling taneuhna. Wah, nu dianiaya eta hiji bae ge angel. Jasa urang narangtung, mata poe ngan sadeupa sakieu. Masya Allah, ndek teu kebal kumaha. Lila jasa. Urang geus kakejet bae gegeraan. Maksudna deuk ka neraka lah pokona nu penting ieu gegeraan. Puguh ka neraka leuwih panas. Tah eta, ayo geura tele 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 teh hiji jelema bae ge bo pohara jasa. Nah iya, mana maling motor yang geus teu bisa ngahelak deui jauh sungut mah teu ngomong, nu ngomong leungeun, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leungeun ngomong, saya yang bawa kunci T-nya. Ngomong tah ieu ieu curug. Saya yang ngotrek-ngotrek. Aduh, geus deui kumaha cak suku kula nu leumpangna. Aduh. Aja cak babaturana kula nu ngadorong nah atuh geus. Ieu mah teu ngomong, lamun sungut ngomong moal anggeus-anggeus. Rame atuh jeung malaikat. Disalah-salahkeun malaikat. Mentak dikunci sungut, plak beres. Teu ngomong, al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, nu ngomong leungeun. Arjuhum suku. Wabeh bima kanu yaksibun, naon nu kunyana dipigawe ngomong kabeh. Ya Allah. Nah iyalah, wala taziru waziratu wizra ukhra. Ha, summa ila rabbikum marji'ukum. Engke bakal babalik kabeh ka pangeran, fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah bakal ngebejer beaskeun, ngajelaskeun kana naon nu ku aranjeun dipermasalahkeun, diperdebatkeun, di kitu ikhtilafkeun, dipacentrongkeun. Cak Yahudi pangeran teh Uzair, cak Nasrani pangeran teh Isa Ibnullah Tritunggal, cek Sinto pangeran teh panon pe ieu bima kanu yaktalifun, bima kuntum fi takhtalifun. Nu kuarina diperbeda-perbedakeun, dibeda-bedakeun, diperdebatkeun tentang pangeran. Cek ieu Uzair, cek ieu Isa, cek ieu Maryam, cek ieu itu panon poe, cek ieu mah batu, cek ieu mah kayu. Engke bakal kanyahoan penjelasan langsung ti Gusti Allah ketika urang babalik ka Gusti Allah. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin, nyana pas ini tentang pangeran di hadapan Allah. Engke urang ditanya, "Eh, sia teh pas ini kunaon?" Nah, urang seuri bae. Tidak ada yang perlu dipasinikeun. Apa itu pas ini cek malaikat? Ya, pas ini ada bus ini, ada pas ini. Saya tenang-tenang aja. Kunaon mah cek malaikat teh, kon teu pas ini henteu kula mah. Aslina kula mah marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Abdi mah memang geus ka Allah. Oh. Tuh nu pas sini mah anu mangeranan ka Uzair ibnullah, nu mangeranan ka Isa ruhullah, nu mangeranan ka Maryam anak Allah, anak awinita Allah, anu mangeranan ka panon poe, anu mangeranan ka batu, ka kayu, ka makhluk. Tah eta anu bakal dibejakeun ku Gusti Allah, nu dipasilikeun salah eta teh. Nu asli mah Allahu akbar, Allah alladzi khalaqas samawati wal abdi mangeranan ka Allah. Oh, tenang urang. Mata kurang neuleuh nu pasini engke di akhirat teh urang mah tenang we, kalem. Pak Haji. Tenang. Si Arudin Rudin ke mah tenang amat. Tenang. Kolot-kolot tenang. Dek naon tuh dipasinikeun? Itu batur keur pasini. Kula menungguan lawang sorga dibuka. Wah, aki-aki sombong sih aja. Itu kuari mah sombong ya wayahna cek. Senang kuari mah sombong ge cek. Jadi mesti mah aki-aki anu sok ai jumahna isuk-isuk teh ha, oh gawe sih maki. Gawe naon teh emang ka Allah, pangeran Allah, kuari nu bogana Allah, anu ngetaratur ke segala rupa Allah. Ye sagedeung deui ieu mah deuk bawa ka sorga ku Allah. Aduh, aing hanjakal teu kos sia bae ki. Ye, kuari sia hanjakal. Baheula mah sia aing hayang ngabonceng Gusti teh dibawa pan. Ye, kuari kakara kerasa Gusti sia. Engke mah bakal hayang jadi aki-aki. Anu nurut teh nuju mana isuk isuk bae nuju mana 11.30. Tapi 11.30 ge lumayan kene sih, endog-endog bae mah meunang. Wa huwa alladzi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa huwa ay tadi ma wa huwa rabbu kulli syai, Allah teh anu mangeranan kana seluruh perkara. Tambah deui wa huwa Allah teh anu allazi ja'alakum ngajadikeun ka aranjeun kabeh khalaifal ardi, khalifah-khalifah di muka bumi, pemimpin-pemimpin di muka bumi, raja-raja di muka bumi. Nang Allah kade urang mangan sakadar ngalaksanakeun doang. Kuari urang moal kebel deui bakal ngalaksanakeun pemilihan khalifah. Khalifah tenang Allah geus aya catatanana ti Gusti Allah. Mentek bahasa ge ka Kangjeng Nabi Daud, ya Daud inna ja'alnakum khalifah. Hei Daud, kaulah ngajadikeun ka anjeun teh sebagai khalifah, pemimpin dunia, pemimpin negara. Di dieu sarua alladzi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh nu ngajadikeun khalifah-khalifah nu mantak tergantung kumaha Allah bae. Negara ndek dikacrutkeun, ndek dicilakakeun, Allah mimpin ka eta nagara, nyadiakeun pemimpinna anu zalim. Allah dek gabereskeun eta nagara, statistikna misalna tah penataan dan lain sebagainya, Allah mempersiapkan jelema nu jujur, nu bagus, anu pas jadi pemimpin. Jadi geus dipersiapkan ku Allah, urang mah tinggal ngalaksanakeun bae. Seperti orang pemilihan Banten, kiai kurang kumaha, haram haram haram, milih pemimpin awewe teh haram, malah didebat pan ku kiai-kiai keneh, adu argumentasi. Eta teh maksudnya emang Allah dek ngajadikeun pemimpin Banten sebagai konde anu zalim kos itu pan. Kos kitu teh kajian tinggi halangan ku bae moal bisa. Dalil tinggal dalil, unggal pengajian kiai nyaritakeun haram milih awe, haram milih awe, endahan kiai ngajakan ka awewe. Deh, atuh geus kitu we eta. Allah teh deuk ngajadikeun Banten teh Banten redup. Banten redup ngaranna eta. Lain Banten bersinar. Banten redup. Oh, kuari mah lain redup deui, gualedeg. Jadi mah kuari mah Banten geludug geus lah, geus redup deui. Wabeh, kuari mah ngararingkuk. Tuh, tinggal ki pudel be empot-empot tanah. Aing kapanggil ta moal, aing kapanggil ta moal. Tenang pun, moal pun, kalem bae. Aduh, Masya Allah, lainnya na bae, loba. Tuh kan, ya sih ta. Asal ku Allah dek dijadikan pemimpin kos kitu. Kan cek Kangjeng Nabi ke kos kitu. Di mana Allah dek menghendaki satu negara bagus, Allah bakal munculkan pemimpin nu bagus. Ketika Allah menghendaki negara itu kacrut, Allah bakal nyadiakeun pemimpinan nu kacrut. Jeung dikahayu-hayukeun ge teu bisa bae, dihayu-hayukeun ge titah ngabagusan teu bisa bae. Geus ka dieu bae belokna. Tah eta teh nang Allah, lain menang urang. Si ganang urang milih rakyat, ngajenengkeun rakyat, jadilah manehna si ganang rakyat, hakikat nama menang Allah. Dina itu surat itu dicaritakeun, inna ja'alnakum khalaif. Nah, ieu ge sarua khalifah, ieu ge sarua wa rafa'na kitu ngaran wa huwa alladzi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh ngajadikeun ka aranjeun kabeh kana pamimpin-pamimpin bumi. Di mana bae ge kudu aya pamimpin aja ngurus nagara. Negara urang teh ieu teh geus sabaraha persen dibawaan bae ku Amerika ka ditu, urang mah ngan sakadar hampasna doang. Urang mun nyaritakeun kos kitu begitu beluna ka Amerika, tolol amat, goblok amat atuh ta Amerika. Lantaran kakayaan bumi pertiwi urang teh kunaon kunyana dibawaan bae. Ketika ku urang diarahkeun ulah nuturkeun Amerika tuh, yuk urang ka dieu ieu kanu lurus ulah teh Amerika tetep bae. Ketika pemilihan anak hese hese bae, berarti Allah endek ngajadikeun negara urang ambruk. Tinggal pilih bae, dek diambrukeun dek dihenteukeun, terserah suara rakyat, suara Tuhan. Iyalah bahasa ahli filsafat. Artinya Allah menghendaki melalui suara rakyat, terserah rakyat dek milih ka mana, dek dibenerkeun negara dek henteu. Berbagai argumentasi jeung hujah, adu argumentasi, tapi awas sing hade dek ka mana arahna, dek ka mana arahna sing hade. Nah, ieu negara urang ieu teh perlu pemimpin. Allah bakal ngajadikeun, diserahkeun ka urang pemilihanana, walaupun hakikatna memenang Allah. Wa huwallazi ja'alakum khalaifal ardi. Allah nu ngajadikeun khalifah. Apakah Prabowo nu bakal jadi, apakah ieu teh Jokowi nu bakal jadi, apakah memang jurig salian ti eta nu bakal jadi? Teu nyaho pan urang teh. Dua nu keur adu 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 kekuatan nama, saha nu nyaho ke aya jurig muncul, oh aya calingan. Teu nyaho urang. Urang lamun anu pro Prabowo ngaistimewakeun Prabowo, dalilna loba. Urang anu milih Jokowi, pro Jokowi, dalilna loba. Hese kos kitu mah lantaran ngarasa boga kepentingan. Cina kabeh ka Jokowi lantaran nyana mah kepentingan hana semet beuteung doang. Nyana teu memiliki negara Indonesia, aing mah penting mah hirup beuteung aing jembluk beres. Jembluk bahasa Cina teh jembluk. Penting beuteung aing jembluk nyana mah. Sok Cina mah cicing di mana bae, apa memiliki nyana bahwa ieu negara nyana? Henteu nyana mah. Henteu nyana mah. Urang deuk nuturkeun kos kitu silakan. Tah, ayo argumentasi nu ieu, ieu mah memiliki negara. Tah, tapi kan hese di kitu-kitu masyarakat mah boga pilihan, aing pan usaha. Lamun henteu bergaining jeung Cina ke bakal kumaha? Pilih bae geus ka dieu, ambruk berarti. Aing mah milih ka dieu bae. Lah, lantaran aing mah anu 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 anu, terserah tah ambruk jeung henteu na. Ngan nu jelas mah KBG nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna, nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna. Lantaran boga kepentingan masing-masing. Geus dibere ge, geus dibere acuanana ke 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 tetep bae lebih mengarah kepentingan. Sok kuari bae ge tuh. Ayo Partai Islam nu ngadukung ka dieu, nu ngadukung ka dieu. Pan eta teh meureunna boga kepentingan. Henteu saluluguna didukung-dukung kitu henteu. NU ngadukung ka dieu aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Jadi berarti ka hijab. Anu ngadukung ka dieu aya kepentingan ka hijab. Tah ieu kepentingan-kepentingan ieu lah anu ku urang deuk dibersihan teh dina ilmu thariqah mah. Mun deuk ibadah, carita mun deuk ibadah satungtung aya kepentingan-kepentingan di luar Allah, cilaka. Eta teh nu hese ge. Nu mantak ditanya Tuan Syekh Abdul Qadir, Tuan, aya nu istimewa sih kumaha ibadah istirahatkeun. Abdi pugu geus istirahat, istirahat awak mah gampang. Tunduh istirahat mata sare. Celi geus terlalu loba ngadengekeun kitu suara-suara, istirahatkeun ku urang bisa sare, bisa ka gunung, bisa ka leuweung. Awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek, istirahatkeun ku urang mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah, di Bali misalnya, ke Singapura misalnya, istirahat gampang tah mah kos kitu mah cek Imam, cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Haha, istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil. Nu hese kumaha Tuan? Nu hese mah ngaistirahatkeun pikiran. Pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia. Nu tadina dunia bergejolak dina pikiran urang, tina sepeda hayang motor, tina motor hayang mobil, mobil ge hayang sababaraha macam, istirahatkeun gerak kos kitu teh buka tunda di dieu. Indah ge. Urang tadina yang boga jabatan ti dieu hayang ka dieu, ti dieu hayang ka dieu. Mun karyawan teh mah karyawan biasa hayang jadi personalia, personalia hayang jadi kitu, wakil direktur, direktur, jadi direktur. Istirahatkeun geula, simpen di dieu. Nah, segala rupa istirahatkeun urusan duniawi, istirahatkeun tah ka Allah keun hiji. Kumaha carana, tuan? Carana gampang. Nu ku urang diangan-angan, nu ku urang dipikir-pikir soal dunia eta teh fana, rusak, bakal ditinggalkeun. Urang bakal ninggalkeun, ninggalkeun dah ima nyana ninggalkeun urang ti heula, wa ima urang ninggalkeun ti heula. Nu jelas mah kabeh ge rusak, disebutna fana. Masa sih urang ngudag-ngudag nu rusak, nu bakal ditinggalkeun? Maningan ge urang ngudag-ngudag anu bako. Pikiran urang kan maha bako, Allah Subhanahu wa Ta'ala, awalun bila tidak wa akhirun bila intiha. Sok lempengkeun geura ka Gusti Allah, angan-angan piceun, simpen di dinya. Tah, istirahat eta nu hese mah. Istirahat mata mah reup hees, istirahat ceuli mah gampang. Malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba loba toel guna sia ngaji istirahat aing. Oh, bata mah nu kos kitu mah. Istirahat mata, istirahat ceuli, istirahat awak gampang cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran. Lamun eta geus bisa diistirahatkeun tek ketika aya naon, aing keur istirahat ti kos kitu. Ayalah tawaran jabatan, teu, aing keur istirahat. Aya tawaran awewe, teu, jore. Nanti aya ke harapannya eta. Tolol teh goblok. Istirahat setengah-setengah tah. Istirahat kan. Masya Allah. Urang lamun geus bisa ngaistirahatkeun kos kitu, ih, mata hate ka Allah. Akhrij hubbad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubbad dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun geura hubbu dunya dina hate. Lantaran cek Gusti Allah, aing moal ngahijikeun hubbu dunya jeung hubbu ka aing di hiji hate. Kaluarkeun. Nu mantak diibaratkeun ieu teh awak teh okos kitu, naon ngaranna, okos belantara. Urang leumpang ninggalkeun belantara, serut geus ketinggalan ta dunia hiji. Keur ngaharepan akhirat kuari. Urang aya di ranah akhirat, ternyata ranah akhirat ke masih kena hijab kene, tinggalkeun tek kanyieun akhirat. Geus ninggalkeun dunia, ninggalkeun akhirat, kuari urang kanu nyieun dunia jeung akhirat. Allah, mun geus kadinya indah jasa. Euweuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah, euweuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah. Kieu bae sih kuari kieu ye. Urang lempang babarengan jeung nu boga pabrik egel. Waduh, egle geus euweuh kuari mah, egle geus. Urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon garang-garana? Gajah Tunggal. Urang ke Jakarta, ke Bandung bareng merasa bangga sebab naon? Ieu nu di sisi urang teh nu boga Gajah Tunggal. Ih, ngeunah. Dek ka restoran mana tinggal am, dek ka hotel mana tinggal reup, dek hiburan nu mana tinggal daek, sebabnya nalah nu sugih menanggulangi urang. Aya satu kebanggaan nu hayang bangga. Woi, pohara jasa atau urang babarengan jeung nu boga lipo. Boho dunia san urang bae. Kabeh ngontrak aing doang. Wih, pohara jasa. Eta keur carita dunia bae. Urang nu hobi jabatan, gila jabatan, bareng urang jeung bupati, satu kebanggaan. Kiai nu babarengan jeung bupati teh, wow, ngarokona ge geus lain kitu. Wah, eta jadi overdosis eta. Overload eta. Aduh. Kabeh kadeuleun ku batur, aing kiai keur bareng jeung bupati, beuh, bangga jasa. Naek nyana jeung menteri, dua ngarokon. Pohara jasa komo jeung presiden mah. Nyana lamun naik mobil jeung Presiden SBY misalna, hulu nonghol. Dek tabrak henteu pokona mah. Geus kitu bae eta mah. Satu kebanggaan. Atuh cak polisi ge we, ieu geus make nguing-nguing ieu. Make patpal geus kudu kitu henteu ya. Patpal mah patpal mah aing mah kena kadeuleun. Tolol tah mah jelema. Eta dah satu kebanggaan turun teh jeung presiden. Eta dunia tah mah. Urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katut jeung Allah. Masya Allah karim, anu sugih papadana, anu gagah papadana, beunghar papadana, ah, anu sagala-galana tandingna. Kok teu bangga sih jeung Allah? Masya Allah, mentak hanya wali-wali Allah lah anu seuri sorangan, sebab ngarasa indah duaan jeung Allah, senyum sorangan, bunga jeung Allah. Batur mah boga mobil riweuh, rusak kudu ka bengkel, euweuh bensinan tetep sakirus. Lexus tinggal Lexus, baby band tinggal baby band, mogok bae kajian kukuman. Tapi urang mah jeung Allah, ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus, baby band, kanon gitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu. Hayang ka mana sih cak Allah teh? Abdi mah hayang ka Mekah. Hayang leumpang apa hayang ibadah kumaha Gusti? Beta ngalengkah bae itu tadi deketkeun kan lawa eta Baitullah. Keur ngalengkah jeung Allah mah babari jasa. Ya Allah, mobil geus euweuh nilean, kapal euweuh nilean. Nah, sebab teu kudu ngabensolan. Teu kudu ngabensinan, teu kudu, ieu mah deket jasa dibere ilmu toy. Geus datang ke Mekah kuari yang mah deui cak Allah hayang balik ke Indonesia. Neuk naon tuh? Rindu ka anak. Tolol sia mah. Apaan keur jeung aing sih rindu ka anak. Ka pamajikan meureun, ya kitulah. Dek jalan mana tuh cek Allah teh, seakan-akan gitu. Dek jalan luhur cara manuk, dek jalan handap sapatala cara Syekh Mansur, atau dek jalan biasa bae darat. Nyangakeun we kumaha Gusti bae aja darat batu. Perem, deketkeun bumi tek, lekah, tek datang. Perlu mobil oge henteu. Kapal teu perlu. Perlu jeung Allah bae, lamun geus urang deket jeung Allah teh tah lelengkahan. Nah, dek ka mana bae ge, Masya Allah karim. Ini sama gilir ge geus kudu make mobil. Gilir kanu kolot kanu ngora. Aduh, mantep jasa geus. Cek nu kolot isi juri tah lain. Lain bagian di aing aya di aing ya keneh teh. Cek nu ngora kitu keneh. Ieu mah jurig beureung kajian kukumaha ge. Janyana mah kadang aya kadang euweuh. Wah, mah kajian kukumaha ge mbah aya mbah jamrongan ieu mah cenah mah. Ayo geus deket jeung Allah mah ngeunaheun jasa. Masya Allah karim. Lamun Tuhan Syekh Abdul Qadir buka jeung muridna aya 40 di ditu, aya di ditu, aya di ditu, aya di ditu, aya. Bisa kos kitu teh. Ieu Gusti bahasa gala-galana. Ya Allah, tinggal urang ka deketkeun Allah. Deket jeung Allah miceunan dunia tah. Nah, mata cek tadi ge istirahat mata gampang, istirahat ceuli gampang, istirahat awak mudah. Nihil tah mah kos kitu mah. Istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun. Mun eta geus bisa mantep. Mantap, orang dakwah ke Gusti Allah, ngajak melalui Al-Quran hadis. Ha. Ketika aya nu mawakeun proposal, tidak, saya sedang istirahat. Ngabur sia ka ditu. Leutik. Istirahat ke. Aya nu mere mobil ti gubernur. Ayo, ieu mobil hadiah ti gubernur. Kok mere hadiah? Lantaran nyana geus ngarasa kadukung jeung kadoakeun. Aing istirahat tina pemberian-pemberian ti pemerintah. Bawa ka ditu ku sia. Teu hayang aing mah. Istirahatkeun pinu kitu. Karak pol ka Gusti Allah. Gimbir jelema, okos jelema tapi lain. Okos lain jelema tapi jelema. Sebenarnya saha sih nyananya? Eta istirahat di geus kitu. Lamun urang geus bisa ka istirahat nurutan Tuhan Syekh Abdul Qadir, istirahat angan-angan, istirahat pemikiran selain Allah, karak cekas ujian. Euweuh nanaon. Ah, dileletikna ya budak teh macaan Al-Qur'an we, hadis we, tanyana nanyana teh bangsa rurukunan baik gitu dan syarat. Oh iya, berarti budak ke agama ieu. Ke agama ceng tanya, ih sia mun geus sakola deuk ka mana ieu? Mondok kula mah lah, sakola we henteu, kula mah deuk mondok bae. Emang kunaon gitu lo berkat atuh beres ya bae. Mondoknya yang berkat doang ieu budak ge. Tuh beres sih mah kos kieu bae eta. Lempengkeun ku urang, lempengkeun sia atuh deuk mondok mondok mah teu ulah resep kacau ambona. Ah, kudu kumaha tuh lempengkeun didik di pondok pesantren sok. Jadi ulah non gitu ngaranna ngahalangan arus tentang arus ulah. Lantaran eta teh ku Gusti Allah geus dibere karakter-karakter. Tah eta manusia teh kos kitu karakterna. Anak kurang ya, anak kurang ditanya teh si awewe. Atuh teu kudu ditanya di deuleu bae. Anu resepna teh ka santri mun awewe teh. Aya nu resepna teh ieu teh kanu bangsa pungplap pengple bae. Aya nu resepna teh ka pejabat eta anak teh tah di deuleu kurang. Tah eta teh ulah ditentang arusna sanajan dikawinkeun ke pejabat, pilihlah pejabat anu jujur gitu. Mun eueuh di Indonesia ka Mesro ka ditu kan. Ka Misro sugana we amis di jero mah. Tah eta teh karakter teu bisa ditentang harusna sebab janda teh bakalna kitu lemah. Namun ditentang teh lemah, mun anak urang karakterna bangunna kori ye budak. Lantaran di kamar cai ge ieu budak narik bae. Di kamar iya budak narik bae, auzu mah ngebeten-beten. Ah, berarti budak ieu kori ka jadi kumaha ge. Tah kurang ya. Payu asal nu bener bae supaya ka dituna deuk anu neruskeun atuh tajwid qiraat teh. Nah, tapi jangan lain boga pikiran supaya jadi juara internasional. Lain, jang ngoboran minimal sakampungnya na, sakabupaten atau non gitu ngarasa desa, sakecamatan supaya rarafih ye makharijul hurufna tajwidna. Jadi nu lurus tah eta karakter ngaranna. Ya tipe-tipe. Nah, kuari mah deuk nyaritakeun karakter syaiton. Setan teh boga karakter. Tah ieu karakterna ieu. Innama yuridu syaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Innama lian pasti berarti yuridu mengharapkan asyaiton munculkeun setan, nimbulkeun setan, ayukia ngabuktikeun bainakum di antara aranjeun kabeh al adawata kana mumusuhan wal baghdha jeung bebenduan kebencian. Karakter setan mah horenganan imimiti dijieun datang ka kuarinya nama deuk nimbulkeun jeung ngamunculkeun adawah jeung bagdo. Masya Allah, setan mah kos kitu bae eta mah dek ngadu-ngadukeun bae, kiai jeung kiai supaya ngadu, ustad jeung ustad supaya ngadu jeung supaya bendu, lurah jeung lurah, pejabat jeung pejabat, pemerintah jeung pemerintah. Geus beres ngararadu kepala jeung kepala, kuari mah supaya ngadu antara pejabat jeung rakyat, ngadu di dinya. Ya Allah, setan mah kos kitu bae, moal aya benerna setan mah. Pokoknya mah karakter setan teh ti mimiti dijieun datang ka kuari, datang ka kiamat nya nama ayyuki bainakumul adawata wal bagdo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiai, ieu ndek lebaran poe naon? Poe Salasa. Di mana dasar ngitung aing mah boga keyakinan. Ayo ngajakan ka teu ngajak aing mah ngabejakeun doang, milu hayu teu kajeun aing mah aing bae lantaran ngaji. Geus percaya ka ilmu na ngadekeman teh tanah ngaji, milu los, teu percaya los tuh masalah. Lain cenah kiai anu mah parah atuh kajeun. Pan cenah kiai mah bisa kos kiai, emang kiai itu mah sok ngomongkeun kiai bae. Jurig tah, jurig tah, jurig. Jurig tah nu datang teh tah jurig setan eta. Teh eta teh nyana teh keur kaasupan setan. Sebabnya na nu ngadu-ngadu ada watawal bagdo. Kitu teh teh. Masya Allah, nempel ka jelema setan mah teu teu ngabungkeuleuk atuh, mun ngabungkeuleuk mah atuh kurang. Teu nyaho sia aing geus belajar di Bogor. Naon urusan tales. Mun kadeuleu setan atuh loba nu gelut teu kadeuleu nempel. Tek. Kos kitu. Tah jadi diadu-adukeun adawat wal bagdo, Masya Allah. Eta karakter setan kos kitu. Tak nempel di partai Golkar, nempel di PDI, ngadu Golkar jeung PDI teh kotrek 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 ribut ada wal bagdo. Partai Golkar jeung PDI ribut ada wal bagdo. Tentu boro-boro eta urusan partai, urusan pasantren bae ge ribut, kiai jeung kiai ribut. Ya Allah, Mantek macam-macam ke lebaran kamari mah. Kiai, poe naon lebaran? Salasa. Geus kula ge dek nuturkeun kiai, mangga. Aya jelema nu teu wauh. Teu wauh tapi ngaji ka dieu. Kiai, lebaran poe naon? Salasa. Geus, urang Salasa. Pokona urang ngajina ge di kiai, kukumaha ge kiai, pokona mah tuturkeun. Geus saja mah Salasa we geus pokona mah. Urang lembur dek Salasa dek reba pokoknya mah Salasa we. Geus tuturkeun kiai. Beres. Aya nu kieu. Ai Kiai Cilongok poe naon sa lebaran? Salasa. Urang mah Rebo. Pan kunaon gitu? Pokona Rebo. Lamun kiai si Cilongok Rebo, Salasa urang mah. Kitu we pokona mah. Pokona aing malakur bae jeung Kiai Cilongok geus pokona mah. Mun nyana Rebo, aing Salasa. Mun nyana Salasa, aing Rebo. Jurig da kos kitu. Sanajan udeng-udengna gede jurig da nu kos kitu. Beneran aing mah lain lalaga. Ja Salasa jeung Rebo mah pada-pada boga patokan. Ulah silih salahkeun ulah. Sebab tah mah boga keyakinan jeung boga ilmu masing-masing. Tah nu kos kitu nu salah mah tah. Ai Kiai Cilongok poe naon? Poe Salasa. Rebo aing mah. Bejakeun ka masyarakat Rebo. Lamun Kiai Cilongok Rebo, Salasa. Urget jasa cenah aing mah ka Kiai Cilongok. Eta kajen teuing udeng-udengna gede, jurig tadi. Engke mah mun kapanggih jeung kiai kos kitu, Kiai jurig. Ji Rebo jeung Salasa mah boga-boga patokan, ulah silih omongkeun, kula ngomongkeun henteu. Ji atuh kula mah geus hisab ngaji baheulana, sok besi endek nyaritakeun nanyakeun hisab atuh datang, ulah ngocomang di tukang bae tampiling saku aing. Ji atuh sia ndek Rebo atuh los ka ditu Rebo ru'yat nu bener ru'yatna apa kudu kos kitu teh teh ru'yat nu aslina dina fikih tinggal di araraji bae. Tinggal di araraji apakah isbat teh kudu kos kitu teh teh aji atuh kitabna. Isbat teh kudu kos kitu bejakeun ka pamarentah kitu apa lain. Lamun aya anu ru'yat teh lah di luar kalangannya nah kemudian henteu ditarima apakah kudu kumaha teh. Tanyakeun coba ka kiai, ru'yat teh kudu kitu apa henteu pemerintah teh? Mun aya nu ru'yat misalna aya nu neuleuh di dieu bebeja ka pemerintah teu ditarima, neuleuh jasa aing mah limaan neuleuh nage haji teu ditarima deuk kumaha? Apakah kudu terus bae sidang sakumaha DPR? Kudu kitu apa henteu tinggal dibaca bae eta bae. Jak ulama jelema dhaif elmuna tinggal coba disurahkeun dina kitab fikihna kudu kitu apa henteu? Coba ayo. Lamun memang kudu kitu nyieun deui kitabna. Tek-tek ceuli aing mun kudu kos kitu. Lain kudu kitu ja. Lain kudu kos kitu. Jepan cenah kiai marah amat. Emang aing mah sakapeung waktu marah puguh. Boro-boro ka sia aing mah. Ka anak aing ge dijiwir-jiwir bae. Ka anak tah mah. Tah eta kos kitu tah caritana. Geus nu salah nu bener. Aing doang nu bener mah. Ah cenah teh mah ego, sekali-sekali lah ego lah. Ayo lamun urang nyaritakeun omongan baheula ieu, nyaritakeun aki-aki baheula, guru urang nu baheula. Guru urang nu baheula ieu ahli-ahli, ahli-ahli hisab teh ngomong kieu ye, kolot urang guru urang. Coba ge tanyakeun ka kolot-kolot urang anu umurna geus 80 tahun ka ditu. Ari tanggal mah budak, tanggal 1 kadeuleuna ku lauk, tanggal 2 kadeuleuna ku manuk, mata sia mah moal kadeuleu, tanggal 3 kadeuleuna ku mengkeluk, ku beungeut sia ka mengkeluk ngaranna. Ari ieu mah tanggal 2 geus sagede. Kumaha eta? Nah, matak nu poe Rebo teh di deuleu. Hei, Bang, mana bulan? Mana? Wah, langsung makan. Kumaha sih? Tah, matak geus bae berbagai keyakinan-keyakinan ulah silih omongkeun urang ulah kitu kapropagasi ku tangkorak setan. Ngadukeun akhirna. Geus kiai anu mah anu kiai anu anu kiai mah ngomongkeun. Geus pokona mah aing mah musuh jeung kiai anu mah. Eta gara-gara nyana tah. Ieu lah innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal bagdo. Cek kula mah atuh nu poe Rebo hayu atuh boga keyakinan Rebo. Nu boga salah sayu boga keyakinan salah sayu. Oh masalah geus ulah sok digede-gedekeun keur mah nagara keur ajur kieu kiaina alala ajur deui. Geus ulah naon teu jeung aing moal ka Cilongok lebaran Rebo. Emang aya nu dicarekan ku aing jauh ngan udah tampiling doang aya ge. Jauh, Masya Allah. Tah ieu keterbatasan SDM urang. Eueuh masalah tah urusan ibadah. Ai urusan salah sajeng Rebo dimasalahkeun, ai anaknya nu teu puasa teu dimasalahkeun. Lebaran teu puasa henteu. Eh tanu. Masya Allah, aya nu ngoncian masjid bae. Ngadadak kiai meuli kunci. Pohara dirantai tukang hareup, ulah poe Salasa cek nya teh. Aduh aing seuri we ye kos kararitu amat teh si kiai. Ja kula mah di masjid di dieu dibejakeun ka masyarakat besi yakin ka hitungan kula ieu Salasa. Besi teu yakin besi aya nu neuk lebaran Rebo pake deui ieu masjid sebab lain nu kula nu Allah los. Atuh mantak rawan si kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Tah ieu teh hararese jasa tah hayang lempeng teh hayang lempeng teh lempeng hese jasa. Masya Allah. Pohara iyalah innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal bagus tapi di dieu mah keur nyaritakeun fil khamri wal maisir sebab arak jeung judi. Ah iyalah setan teh kitu ayyuqi'al ayyuqi'a bainakumul adawata wal lain di dinya bae ieu mah keur kabeneran turusna keur nyaritakeun khamri wal maisir. Nah kuari ditulis dituluykeun diteruskeun nyaritakeun karakter setan. Padahal di luar eta ge atuh kitu bae setan mah. Di luar khamri wal maisir ge kitu bae. Mantak wayahna kuari urang sapuk deui di lembur nu tadina Rebo nu tadina poe Salasa sasalaman deui. Ulah yang masalah tuh kumaha mun kabawa paeh mah nya ustad teu nanya gara-gara lebaran beda. Bawa modar ku ustad coba eta kira-kira tuh. Nah, aya nu kieu tapi ai aing sebenarnya ngaji mah ka Cilongok geus ngadenge ti mimiti ge puasa teh poe Salasa. Dan pan aing teh ieu teh di kucuran dana bos. Aing mun kadenge Rebo pan besi eueuh. Eta doang tah aing mempertahankan eta lumayan tah. Geus budak Rebo bae. Bos ngamuk engke. Teu beres teh. Kiai tolol tah bos gitu. Aya nu kieu bae, ye pan urang mah mui deuleu mui kakasia mui di kecamatan ge menghormati kakasia. Henteu pan aya kula mah percaya na ka Cilongok salah atuh Cilongok mah Cilongok bae. Kakasia tah hormati tah pan mui nyana. Mui engke nyana diturunkeun. Geus tuturkeun kakasia bae geus. Cek mana ge kitu atuh geus lah. Jadi berarti ibadahna nuturkeun mui. Modar tas ya kayak di akhiratna. Ya ibadah mah ulah kos kitu. Ibadah mah ulah kos kitu, ibadah mah keyakinan. Komo lamun kieu ye, hiji jelema kula mah ngan sakadar ngabahas doang. Hiji jelema belajar zikir di kiai anu, haju kiai anu poe Salasa, nyana poe Rebo, moal menang paet putus tidak elbo torekat bokos kitu. Putus bae geus. Moal jadi boro-boro jadi wali jadi solihin ge mus moal jasa. Sebab naon nyana ditungtun yakin pan torekat mah lain nungtun ilmu pikih, nungtun ilmu yakin. Urang kieu bae ge ngaji nuturkeun ahli torekat bakal boga yakin, tapi ketika teu akur moal boga yakin. Pingplan, menteng ke masyarakat ge lah ulang-ulang ngaji ka nyana lah kunaon nyana mah lebaran Rebo Pak. Eta sekarang itu di lembur teh tah jeung ngaji ge atuh ada rek henteu ke masyarakat teh. Sebab teu boga yakin. Mun aya hiji jelema guru zikir guruna Rebo misalnya ieu mah keur jadi terbo nyana Salasa moal moal boga faed. Putus dina torekat mah. Pan torekat mah lain nungtun ilmu pikih, lain nungtun ilmu pikih, lain nungtun ilmu alat, lain ilmu maani, nungtun ilmu yakin. Kudu akur bae jeung guru teh, tanyakeun guru urang, poe naon guru urang, geus aing yakin. Sebab nyana mah atuh geus nu ngitung-ngitung-ngitungna leuwih sieunan guru tibatan Halayak rame ka Gusti Allah, sebabnya nama anu selalu jeung Gusti Allah. Ieu mah keur carita ahli tarekat, ieu mah lain. Ieu mah keur carita ahli tarekat leuwih sieuneun nyana ka Gusti Allah, sebabnya nama perhitunganna dibulak dibalik, dibulak dibalik, dibulak dibalik. Aya muridna nu teu akur, euweuh masalah, ngan putus di perjalanan, moal boga faed. Boro-boro jadi wali, jadi solihin ge henteu, kecuali gantinya nana Muhammad Solihin. Masalah tamat tuh kos kitu teh. Geus urang gua mah ulah silih salahkeun kahareupna, besi aya deui, ulah jadi masalah. Ieu mah ibadah berbagai keyakinan, sebab ahli falak mah kabeh ge ahli falak ngitung teh 2 darjah leuwih, hampir 3 darjah. Nu ngitung falak 1 darjah setengah dikaburkeun tah maka jeung kuku. Nu ngaran falak di Sabang sampai Merauke 2 darjah setengah leuwih wabehan sulamah, kecuali lain sulam buatan Yahudi anu rumusna nu euweuh di otak urang, aya di otak Yahudi. Atuh deuk naon mah make nu kos kitu, hiji bae kitab buatan ulama titik. Geus bae percaya jasa ka ulama, geus tuturkeun sakitu beres. Oh. Atuh jadi khotib dong teu naon ulah salat. Kartin teu khotib bakal syukur mituturan. Khotib bah tukang khutbah ulah salat, geus batur salat perbonyana diuk we ngarokok. Beres aingan ha enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hampura sebenarnya mah kula mah teu salat nya. Geus jadi khotib doang ye nya. Oh masalah. Ngimaman ulah jauh di kitab lagi lebaran 2 kali. Pangnangankeun coba. Atuh lebaran 2 kali wa yuzanu salatul id. Maroten jauh. Sekali lebaran jangan sekali. Geus ulah sok bingung-bingung nu dititah sakali sakali bae. Ulah sok haju nyieun hancengan deui. Kula mah poe Salasa, puasa kula mah lebaranna poe Salasa, salatna poe Salasa. Geus lamun kula deuk dititah imat neangan deui nu rebo mah kitu bae si tegas. Ieu mah eta si hayang naon naon naon. Ah, geus ka kaambe ku ceuli aing ge lah pokona. Jadi teu konsisten. Anu rebo rebo bae geus ulah ngomongkeun jore ulah naon komo teh mah keur puasa keneh. Geus salah-salah kula mah perbo, dititah jadi imam teu bisa kula mah rebo geus titik bae kula mah neuk bukana jeung lebaranna perbo titik. Besi imam moal Salasa, neangan nu poe Salasa, nyana ngeunaheun, urangna ngeunaheun. Jadi boga keyakinan, geus ngeunaheun eta nu pingplan tah, bangsa kiai bayaran tah teh. Bangsa kiai 08 tah mah tah. Atuh angkutan kota pasar Kemis. Teu boga keyakinan jadi mingplankeun. Atuh lamun boga keyakinan mah, mang kula mah lebaranna poe Salasa, geus deuk khutbahna poe Salasa, salatna poe Salasa, besi mah bang perbo di masjid di ditu. Teangan nu perbo ulah aya nanaon nya kula-kula nyana-nyana beres kan? Nyana neangan. Ieu mah kieu sih. Perbo engke atuh kula engke ka ditu nya. Engke kula mah di dieu Rebo Salasa, engke kula ge ngahotapan we di ditu. Emang itu seperti itu tanah. Ah, geus kiai nu lain ibadah mah geus kararitu jasa geus kanyahoan jasa ku aing sorban tinggal sorban lah pokona. Eta lah setan, innama yuridu syaitanu ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Di mana ieu? Fil khamri wal maisir. Nomor kahiji, nomor kaduana wa yasuddakum an dzikrillahi wa anis shalah. Setan di samping nimbulkan adawat wal bagdo terhadap halayak rame manusia, berbagai lapisan masyarakat, timimiti kelas kakap tepikeun ka kelas tri, diadu-adukeun supaya timbul demonstrasi-demonstrasi. Nah, ieu deui setan nambahan, wa yasuddakum an zikrillah, nutupan, nahanan, ngahalangan setan ka aranjeun kabeh teh, an zikrillahi wa anis sholati, tina zikir ka Allah jeung tina salat. Jelema nu mabok, jelema nu judi dihalangan ku setan, moal daekeun zikir ka Gusti Allah, moal daekeun salat ka Gusti Allah. Mana coba pemabok jeung pejudi nu salat? Moal aya. Mana pemabok jeung pejudi anu zikir ka Allah? Moal aya. Setan. Jadi berarti atuh setan teh di dieu teh nimbulkeun dua masalah kamapasidan. Hiji mapasidi dunyawiyah, nomor kedua mapasidi diniyah. Mapasidi dunyawiyah ieu adalah bagdo jeung adawa-adawa jeung bagdo. Datang ka garlut jelema, kiai jeung kiai teu beres silih omongkeun, ustad jeung ustad silih omongkeun, akhirna mah pengikut jeung pengikut na ribut. Nah, iyalah urusan dunia. Urusan agama na ieu, wa yasuddakum an dzikrillahi wa anis shalah, dihalangan ku setan tina zikir ka Gusti Allah jeung salat teu daekeun bae. Pokona mah ahli mabok, ahli judi jeung sajabana zikir ka Allah, salat ka Gusti Allah lantaran setan. Jadi kerugianana dua, dunia jeung akhirat. Ibadah nama urang ka Allah, kitab nama Al-Quranul Karim, perintah Al-Quran dilaksanakan, mengkerucut seluruh dunia menuju Baitullah lantaran etala perintah Allah. Undang-undang di negara nama make aturan Amerika. Jadi antara kehidupan urang di negara Indonesia nu mayoritas Islam nyekelan Al-Quran jeung undang-undang negara berbeda. Pelaksanaan-pelaksanaan ibadah urang negara mah negara, padahal mah Al-Quran teh geus ngatur jang negara jeung agama ieu kitabna. Tetapi ternyata orang politik mah lain kos kitu. Untuk menyeimbangkan maka dibuatlah negara urang negara demokrasi. Urusan agama aturlah ku pemimpin-pemimpin masing-masing. Kristen boga ketua na jeung kepala, Buddha boga pemimpin, Hindu boga pemimpinan, Islam aya pemimpinan. Sok agama kena lempang masing-masing, tetapi ketika kembali ke negara, iyalah negara urang nu agamana naon bae kudu mengikuti aturan negara. Bhinneka Tunggal Ika, bermacam-macam aliran tetapi satu tujuan, iyalah di negara urang. Jadi urang teh kuari teu bisa kenceng menyaritakeun Islam, sakumaha teu bisa kencengna Kristen sarua, Buddha, Hindu. Jadi di kelompokna masing-masing bae. Hindu di kelompokna sadaekna nyana, Buddha di kelompokna sadaekna, Kristen di kelompokna sadaekna, Islam di kelompokna sadaekna. Tapi ketika urang ka nagara aya aturanana di nagara, iyalah nagara urang, negara Indonesia. Jadi demokrasi urang mah demokrasi terpimpin, teu akur jeung demokrasi nu aya di Amerika, teu akur demokrasi nu aya di Jerman. Demokrasi urang mah demokrasi urang bae, sebab mayoritasna Islam, mantak di urang dijieun Pancasila. Beda demokrasina jeung di luar negeri. Nah, urang lamun nyaritakeun negara urang negara Islam lain, Nagara demokrasi na akur jeung Belanda atau jeung Amerika henteu. Nagara naon atuh? Nagara Mandalungan. Mandalungan ya urang. Teu puguh di urang. Sebab ayat toleransi, toleransi, toleransi. Saya nu maling. Nu maling teh anak tukang toge. Bunuh. Ulah cenah, ulah dibunuh, asupkeun ka penjara. Geus pokona mah. Pokona ketok palu memeh jatang jelemana di sidang geus ketok palu teh lah. Heuh, penjara. Sabaraha tahun? 15 tahun atau sapaehna geus lah. Emang kunaon sih sanajan disidangkeun ge jeung malah nu mere duit sebenarnya tukang toge atuh. Oh, kitu nya. Heuh. Di Indonesia. Saya nu maling, anak jenderal. Oh, atur di luar. Ketika di sidang ieu mah formalitas bae. Tenang bae sih. Kalem bae geus di mah negara urang atuh. Oh, negara Pancasila atuh. Negara hukum. Woi, pohara. Sidang satu kali, dua kali, ya masuklah penjara. Sajam, 2 jam, jelemana naik kapal di luhur. Eh, itu sa, itu teh nu kamari di penjara teh. Kok bisa naik kapal? Lalu ngomong. Kalau ngomong sih, di mana negara urang pan? Oh, hukum di mana aya hukum? Hese. Negara hukum dengan ngarana doang, pibuktina mah kos kieu. Bisa dilobi di urang. Bupati nu aturan ke penjara lobi jalan dapur henteu. Gubernur sabaraha nu kudu di penjara di lobi jalan dapur teu jadi. Tapi anak tukang toge, anak tukang tempe, tukang beca marenyon beungeutna. Geus teu akur bae geus beungeut lain beungeut asli, asupkeun ongkoh ka penjara. Ieu negara urang negara naon ieu kos kieu. Kenyataanana seperti gitu. Embungeun nyana teh ngadenge kos kieu, tapi kenyataanna model kos kitu. Nu ku urang karasa jeung kadeuleu. Kajeun atulah ieu mah urusan dunia ieu ke terakhir nama geus kiamat paraeh dihudangkeun ti kubur digerokeun engke ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah, eh mana raja-raja baheula keur di dunia erat maju. Aduh, RT geus ngagebeg bae. Aduh, aing hanas digaji henteu cek cara teh. Aduh, aing boga wilayah sa RT ge geus. RW maju. Waduh, RW RK maju. Lurah. Lurah lulumpatan. Cek malaikat ka mana ziarah? Moal ke bisa lumpat ka mana ge ieu geus dikubeng ku seuneu kabeh. Moal bisa lumpat, camat geus teu bisa lumpat, bupati mah geus ngomong. Maju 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 maju. Blusukan maju. Maju ya geus sarua. Raja geus Pak Harto geus Gus Dur, pokokna eueuh kecuali maju. Tantang ku Gusti Allah. Limanil mulkul yaum. Saha nu jadi raja poe ieu? Sia baheula keur di dunia ngarasa boga wilayah, ngarasa jadi raja. Kemudian undang-undang teh ku sia dijieun, tapi ku sia dilanggar. Ah, wari coba maju. Wah, ditongton ku masyarakat. Wah, beh, neuleuh menuju ke raja-raja. Tinggal urang bae itu Jokowi kan. Waduh, salah kancing. Wah, itu siapa? Harto. Itu siapa? Wah, raya ka gubernur, menteri araya KB, bupati aya KB, PNS PNS ngabaris di hareupeun bu di tukangan bupati. Etalah pelaksana-pelaksana anu kuari nyana teh beuh ngaler ngidul ngetan ngolon asa jadi raja. Engke mah ku Allah bakal ditanya, sabara tahun sia jadi raja, sabara tahun sia ngalaksanakeun aturan-aturan? Hah, kumaha masyarakat sia diurus apa henteu? kuari mah kuari muhahehe engke sia. Guys, moal aya nu selesai kuari mah. Jaga moal kebal deui jasa, moal kebal deui bakal ngalengkah ka alam nu eta. Lamun teu ngararaji bakal pikuat gitu kuari sangeunah-ngeunah nanya. Engke geura urang tongton. Urang bakal ngadadahan lurah. Lurah dadah. Lurah dadah goblok sia. Urang mah geus boga bendera. Waduh, bendera naon ge ISIS. Ah, di akhirat geus boga rajeg bendera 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 Masya Allah. Kuari ieu memilih jeung menentukan bendera na kuari. Lawang sorga jeung lawang neraka urang kuari nu milih. Nu milih lawang sorga kuari, milih lawang neraka kuari. Entak ieu urang darariuk di dieu ieu teh keur milih, teh keur milih lawang. Nyaho muka nyaho henteu. Jeung milih beh heula. Allah karim bakal jasa. Ieu mah keur carita di negara urang mah negara model kos kitu. Jadi nu kurang dibahas sebuah negara nu undang-undang na make aturan Al-Qur'anul Karim. Tapi ketika orang menelusuri tentang satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, 3, 4, 5, 5 sila, ieu menang nyepot tina intisari, intisari Al-Quran. Hanya bisa diumumkan bahasa sebab tadi di demokrasi urang ulah neuleuh agama sejen atau agama urang baik urang urusan. Ketika kembali ke undang-undang na ja undang-undang na ge rapi, neuleuh ada ART na rapih jasa di urang undang-undang teh. Jadi kuari nu teu rapi ieu oknum-oknum pejabat, oknum-oknum pejabat na ieu mah ieu nu nyieun teu rapih teh. Tangerang lamun rapih ngalaksanakeun undang-undangna jeung aturanana, jalan moal aya anu gerenjal-gerenjul, bahkan lapisanana ge lain make aspal, bila perlu make perak, make emas. Ge emang kumaha gitu. Tangerang mah lain lalagaan, duit numpuk sakit. Sakit loba henteu sih sebenarnya. Udah badak arembung turun ketika geus jadi bupati naon eta? Oh, tarariis. Boro-boro jadi bupati, jadi lurah ge embung turun. Gunana tiis karasana ku jana. Penghormatan ti kaler ti kidul, kokocoran geus sadaekna. Pokona mah ieu kuari teh kuari ieu simpenan bupati dolar teh beuh loba jasa. Urang lamun nyaritakeun kamari atut bae ge dolarna sabaraha, wawan dolarna sabaraha, eta teh di bunker dolarna ge. Ditenden di handap, bunkerna ge lain lalagaan, teu bisaeun budak leutik mamukana. Sia mah seuri bae maksudna budak leutik ge leutik ilmuna. Budak leutik atuh. Eta teh dolar di handap. Kuari keur meujeuhna dolar goyang teu puguh 9, 10, 11, 12, 13. Jelema nu baroga duit dolar simpen ku nyana. Emang kumaha gitu. Urang bae ge hayang nyimpen duit atuh komo si eta. Kitu bae sih ukuranana. Bohong lamun bupati teu nyimpen dolar. Tek tek ceuli anjing. Aing ulah tuh hoyong dengan dua-duana ceulina ge. Pokokna kos kitu bae seluruh. Ieu teh ya meunang ngalantik nyana make Quran ngalantikna siap ngalaksanakeun aturan jeung undang-undang untuk rakyat. Ternyata kos kitu tinggal tunggu tanggal mainan. Nah ieu mah kacaritakeun teh di sebuah negara kemudian aturanana make syariat. Ternyata horeng nagara teu ngalaksanakeun syariat, maka masyarakat sebagian nyieun kelompok. Kelompok eta teh dibuat terorganisir, dibuat satu organisasi, mungkin partai, make aturan-aturan Al-Quran anu dahsyat luar biasa pelaksanaan anak. Andai kata anu milu ka nyana ketika teu ngalaksanakeun aturan-aturan anak, nyana bakal mere peringatan. Setelah peringatan, kemudian sanksi-sanksi bakal dilaksanakan. Nyana nyieun kekuatan, aya abrina, aya polisina, pertahanan dalam, pertahanan luar. Jadi di jero negara nyieun gerakan-gerakan. Mun cek urang mah di negara nyieun negara aturanana. Sebab naon? Negara nu aya aturanana teu sesuai jeung nu dipakakahayang ku masyarakat, maka nyana satungtung encan mah encan ngayakeun gerakan-gerakan makar terhadap pemerintah, antepkeun turika baik-baik aja. Bahkan undang-undang nu dijieun ku nyana nu leuwih bagus tibatan undang-undang pemerintah, sah cak agama, bisa dilaksanakan, jadi saksina sah. Nu teu sah jadi saksi teh pasek, sementara ieu mah leuwih bagus tibatan pemerintah. Atau andai kata jadi saksi leuwih mantep tibatan saksi-saksi pemerintah, sebab pemerintah mah pasek, ieu mah nyana memulihkan aturan-aturan itu Al-Qur'anul Karim, jadi leuwih hebat. Sah aturanana, sah jadi saksina. Nu teu sah jadi saksi mah pasek. Nu mantak urang kuari lamun ditunikahkeun, kemudian saksina pamarentah, asana setengah sah nikah. Bab teu sah kan disaksian ku jelema pasek. Sedangkan pamarentah teh kapan pasek? Sebab nyana henteu make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, pasek. Mantak kaju aracak-acakan ge kuari. Mantak kuari mah kula ieu, kula ieu. Ieu naon ngaranna Noel ka masyarakat di mana bae nikahkeun mah wayahna lah, teangan kiai nu jadi saksina, teangan ustad, teangan ahli-ahli Allah anu supaya anak ye ulah terbengkalai, ulah terbengkalai ye. Masya Allah, disaksian cenah ku guru sekolah. Ah! Guru aja guru marah je kiai cenah sombong amat. Lain sombong ka dia sia, disoekeun hulu sia ku aing sia. Emang sia teu pasek kitu pan cenah kiai nyebutkeun pasek. Kapan kula cenah pasek di mana? Ai sia unggal poe eta ngajar neuleuh beungeut bikang, goblok sia, pasek sia. Unggal poe kapan neuleuh murid teh sia, tah unggal poe sia nganjang resmi eta ngaranna pasek eta geus ngaran itu. Tuh terus di nagara dan nu mantak ge urang teh bangun bangga jasa nikah disaksian ku bupati. Eta teh lamun ku nafsu mah bangga, boho nikahna disaksian ku bupati, nikahna disaksian ku gubernur, tapi kiai mah ceurik hatena, kok ngerasa bangga ku bloon-bloon teuing sih. Ieu mah urusanana agama. Lamun secara administrasi mangga bae saksina bupati, saksina gubernur secara administrasi, secara pengesahan nyana nyaho kasarat jeung rukuna bisa nyaho, tetapi nyana pasek. Ulah nu apik mah geus kiai bocona teh mah dek ngalakukeun kiai bae ka dieu sia bae ditelu sia kiai. Keur dibener sok ararese jasa mah budak.